mana si Gopar Wekican datang-datang ya? Apa gagal? Wah, mun gagal ku aing dihantam si Gopar sana jan ka anak buah ge. Aing teh sanggup bos, teh terana bos, aing mundur bos. Teh sanggup, ampun bos, aing teh sanggup bos. Bos ampun bos, teh sanggup aing bos, erek bos, aing bos. Bos, teh sanggup aing bos, teh sanggup bos. Bos ampun bos, aing teh sanggup bos. Bos, ampun bos, aing teh sanggup bos. Geus cicing sama. Aing mah. Cicing sama. Becus ngurus puyuh-puyuh acan. Cek aing paraban pur. Kunaon ngalah di paraban hut. Geus we pan teu daekeun ngendog. Siap mah ulah kitu tah. Geus sih bos, mun bapa geus maaf ya. Kantang ngalah ya. Oh, tepung sia. Bisa gagal usaha aing. Puyuh di paraban hut atuh mah ngendog.